Tah kieu baraya, tiris-tiris tarik selimut mending oge. Tah kieu kaayaan di eta gubuk derita mah tingali tah. Pagaweanna teh nyarao HP we geus nyoo HP teu inget ka babaturan. Masing-masing majikan teu wararawuh tuh. Biasa nuju fokus. Masing-masing kabeh da lieur sakabeung mah. Nyare kumaha lamun geus kieu. Teu ngelak garomel. Tuh, dari bocil-bocil we pokona mah. Tah tinggal. Iya ya si eta tah si Abud tah tinggal. Da geus ngomong HP nah teu wawuh jeung babaturan. Jigana teh kumaha. Dikumahakeun teh kata-katana we, di kata-katana we. Tong hilap we kata-kata nama dah dicerotkeun we. Tah kitu nih eta kata-katana bahaya. Tong hilap dicerotkeun. Dong kaden.